anta syamsun, anta badrun, anta nurun. Faukon murin, kajeng mak seperti kita. Lamun urang sering maca solawat ke kangjeng, lempeng maca solawatna. Carana hiji boga wudu, dua maca solawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat, atawa ngedeng ngigir madep kiblat. Turnya ho kana makna solawatna, baca kurang. Sepeting, dua peting, katilu peting, ngimpi kan. Lamun geus ngimpi ka pangéjeung Kangjeng Nabi moal poho-poho. Moal poho-poho. Jeung eueuh nu teu seungit ka pangéjeung Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh tah urang hudang, seseungitan aya keneh. Kula pernah di Garut ngimpi haju ngarendeng yeuna sarena jeung Haji Pendi. Ya Allah, bareng dek impi ka pangéjeung Kangjeng Nabi, dek teu jadi. Kukula diudak kunaon ieu teu jadi? Aya si eta. Ya impi ka pangéjeung Kangjeng Nabi mah indah. Nikmat jeung moal poho-poho. Moal poho-poho. Eta labu urang impi ka pangéjeung Kangjeng Nabi mesti awal moal poho. Kula bulan Ramadan dararasaan teh kadinya tah leumpang ka Puri. Di Puri pas ki saleh aya jalan ka ditu ka kaler. Bagus. Kula ditanya ja ieu mah dipicung. Ayeuna jalan ka mana? Ieu ka Madinah. Nah. Ka Madinah leumpang kula terus. Telila ayah Masjid Madinah bener jaiba Madinah cekulat ya ngan ditanya ku orang Arab di ke mana dua anjing enggak ken duaan mah waktu kasolear Masya Allah orang Arab nanya asal di lawang cek orang Arab temenang terus neangan lawang enggak lawang kurang Arab dijaga temenang cek pikiran nah mending naik ke luhur baik orang mati kudu make lawang nah naik ke luhur tak. Tembok barang di luhur jilmong seloba turun ke handap asup ke masjid Masya Allah kaya-kaya impian-impian model kos gitu tidak poho padahal maka picung mimitina dipicung aja jalan ke ditu. Nah, sekali deh mah ngimpi ka Cisoka. Bareng jeung si. Ya Allah, ya Rabbi. Itulah para jamaah kaum muslimin, kaum muslimat rahim.